ni'amillah bifadlih wa judih wa karamih. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus salihat. Kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, anugerah, hidayah, taufik kepada kita semua. Pada saat ini mari masih diberi oleh Allah kesempatan untuk mencari ilmu yang wajib kita cari. Masih diberi oleh Allah nikmat sehat, nikmat afiah, nikmat umur, diberi usia, masih diberi kesempatan, dan alhamdulillah kita dijadikan umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Surat Fussilat yang kita baca, Surat Fussilat ayat 45. Syekh Nawawi di dalam kitab Tafsir Munirnya menjelaskan, Bismillahirrahmanirrahim. Walaula kalimatun sabaqat walaqad ataina Musal kitaba fakhtulifa fih. Ini ayat menjelaskan, menghibur kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tahzan ala ikhtilafi qaumika fi kitabik faqad ikhtalafa man qablahum fi kitabih. Jadi memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disabdakan, yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, azizun alaihi ma anittum harisun bil mu'minin raufur. Watak Nabi itu, sifat Nabi itu sangat menginginkan semua selamat. Semua, bukan satu, semua umatnya ini selamat. Itu keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, luar biasa beliau punya sifat itu. Harisun, sangat menginginkan keselamatan untuk kalian. Sehingga satu perkara yang menyebabkan keselamatan, yang menjadi sebab keselamatan, melainkan semuanya sudah dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak ada satu perkara yang akan mencelakakan, melainkan semuanya sudah dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini saking sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah katakan, walaqad ataina Musa al-kitaba. Kami Allah telah memberikan kepada Musa al-kitaba, katakan kitab, yakni kitab Taurat. Fakhtulifa fi, maka diperselisihkan itu kitab. Bitasdiqi wat takdzib, dengan dibohongkan dan dibenarkan. Dibenarkan dan dibohongkan. Artinya, Al-Quran seperti Al-Quran. Artinya engkau jangan sedih atas berselisihnya kaum engkau di dalam kitab engkau pada kitabmu. Maka sungguh telah berselisih orang yang sebelum mereka di dalam kitabnya, yaitu umat Nabi Musa alaihis. Dari dahulu umat Nabi Musa ada yang iman kepada kitab Taurat dan ada yang tidak iman. Memang seperti itu. Begitu juga kepada Quran. Jelma kana Quran teh aya nu percaya, aya nu teu percaya. Tong aneh. Ya. Di baheulana kitu. Ada dua golongan manusia, ada yang manusia yang beriman, ada manusia yang tidak beriman. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sangat menginginkan keselamatan untuk semua. Beliau mendapatkan apa? Mendapatkan tasliyah, cek urang mah panghibur, pang beberah di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai tapi sedih tutuluyan gitu.
Jangan sampai terus bersedih karena umat ini tidak membenarkan terhadap kebenaran Al-Quran. Kenapa? Karena orang dulu juga umat Nabi Musa pun ada yang beriman kepada kitab Taurat dan ada yang tidak beriman. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika bitakhiril hisabi wal jazalil khalaiqi ila yaumil qiyamah laqudiya bainahum fid dunya. Dan jikalau tidak ada kalimat yang telah lampau, yang telah terdahulu dari Tuhanmu dengan diakhirkannya hisaban dan balasan untuk seluruh makhluk sampai hari kiamat, maka pasti akan disegerakan siksaan kepada mereka di dunia. Wa innahum lafi syakkim minhu murib, dan sesungguhnya mereka orang-orang yang mendustakan akan kitab sungguh dalam keraguan yang meragukan. Man amila salihan fali nafsih. Nah, ini ya peringatan untuk kita ya. Allah katakan man amila salihan fali nafsih. Ay khaffif ya akramar rusuli ala nafsika i'radahum fa innahum in amanu fa naf'u imanihim ya'udu alaihim wa in kafaru fa daruru kufrihim ya'udu ilaihim. Ay khafif, yani ringankan oleh engkau ya akramar rusuli, wahai paling mulianya dari seluruh rasul Allah Subhanahu wa taala, yakni baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala nafsika, kepada dirimu. Jangan terlalu memberatkan kepada dirimu. Apa i'raduhum, berpalingnya mereka dari kebenaran. Fa innahum, karena sesungguhnya mereka, in amanu, jika beriman mereka, fa naf'u imanihim ya'udu alaihim, maka kemanfaatan iman mereka akan kembali kepada mereka. Wa in kafaru, dan jika kufur mereka, fa daruru kufrim ya'udu ilaihim, maka bahaya kekufuran mereka akan kembali kepada mereka. Hartosna kumaha ieu keur urang sadayana untuk kita semua. Siapa orang yang melaksanakan amal baik akan kembali itu kebaikan kepada siapa? Dirinya sendiri. Orang jadi jelema bener, mangpaatna keur saha? Keur urang. Orang jadi jelema soleh keur saha? Keur urang. Urang ngalaksanakeun kahadean keur saha? Keur urang, balikna kamangpaatan ka urang. Sebaliknya ketika kita bermaksiat, berbuat jahat, akan kembali bahaya tersebut kepada siapa? Kepada kita sendiri. Man amila salihan falinafsi. Orang yang berbuat amal soleh akan kembali kemanfaatan itu amal terhadap diri sendiri. Moal pahili. Urang migawe hade ngan singkarna Allah. Moal pahili, ganjaran moal pahili. Rek dipuji, rek teu dipuji, moal pahili ganjaran mah. Ya. Keur saha? Keur jalma nu ngalaksanakeun amal soleh. Wa man asa fa alaiha. Jalma nu migawe goreng bakal balik bahaya eta kagorengan kana diri sorangan. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Oh. Ade bakal panen hade sok ayeuna sing melak hade urang nya ngarah naon, ngarah panen ganjaran ke di akhirat. Gitu melak hade ti ayeuna ulah melak kago bisi panen naon, bisi panen kagorengan siksaan ke di akhirat. Naudzubillah min dzalik. Wa ma rabbuka bidzallamin lil abid, jeung henteu pangeran anjeun eta nu ngazalim ka hamba-hambana. Jadi amal soleh bakal balik ka urang gitu, akibatna amal goreng ge bakal balik ka urang akibatna kantun kersa milih nya rek panen naon hayang panen naon ke di akhirat pek kumaha dinya, silahkan. Ingin panen pahala kelak di akhirat atau ingin panen siksaan? Silahkan pilih. Ya, pilih kelir, acak, corak. Sok silahkan. Urang ngaji keur saha ganjaran ngaji teh keur urang. Moal keur saha balik deui ka saha? Ka urang.
urang ngajak-ngajak batur karena kehadean kersaha eta ganjaran balik deui ka urang ngan urang ibadah ngalaksanakeun amal solehna Allah Subhanahu taala ya. Hatina ulah ka pangaruhan aduh batur ya rek ngaji teh eureun weh. Nah eta ciri jelema ngajina lain karena Allah nya. Ay urang aya batur eueuh batur tuang teu pedah eueuh batur mah Pak RW teh moal tuang eueuh batur kitu teu Pak RW Pak RW 5 kitu teu RW 4 teu nya aya batur eueuh batur anggar we tuang kitu di amal saleh sing karna Allah ngajina sing karna Allah ngajina sing karna Allah rek aya batur, rek eueuh batur, rek sorangan, rek paduduaan. Pokona mah ngaji weh. Sing karna Allah. Sabab Masya Allah. Nya ganjaran ngaji, lamun ditemongkeun ku Allah ka alam dunia jelema nu ganjaran ngaji lamun ditemongkeun ceuk ulama saur ulama ganjaran itunya lau anna zawaba majalisil ilmi bada laqtatalu lamun seg andai kata pahala duduk di majelis ilmu ya mencari ilmu nampak di dunia ditinggalikeun ku Allah di dunia hampir-hampir laqtatalu manusia akan berebut sampai-sampai akan berkelahi karena apa berlomba-lomba tidak ingin itu bakal paboro-boro bahkan parebut bahkan meh-mehan garelut hayang paheula-heula asup ka panga lamun ditemongkeun ngan ku Allah teu ditemongkeun ayeuna teu ditemongkeun tuh pasar ke karo pasar karo wah bahaya pasar karo mah kumaha engke nya nu taruang itu kantor-kantor karo jus ilmu wah hikmahna ku Gusti Allah aya hikmahna disumputkeun ku Allah nya ngan ku kaimanan mah kapanggih ganjaran engke di akhirat teh ku sebagian ulama mengatakan andai kata orang yang sudah meninggal dihidupkan kembali oleh Allah ya ke dunia ini maka pasti mereka akan berebut datang ke majelis ilmu karena sangat besar keuntungan orang yang hadir di majelis ilmu untungna gede gawe na enteng untungna hadir di majelis ilmu itu seperti itu ya. Kemudian pembahasan yang kemarin masih dalam ayat surat Fussilat ayat ke-34 yang Allah katakan idfa billati hiya ahsan berfirman idfa billati hiya ahsan tolaklah olehmu wahai kekasih Allah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sayyi'ata akan keburukan billati dengan yang bil khaslatil lati ahsan dengan kelakuan yang lebih baik. Contohnya seperti apa? Kal ghadabi bis sabri. Hadapi oleh engkau kemarahan dengan aya jelma amek-amekan ka urang ngagogoreng ka urang ngahina ka urang sabar hatina sabar di diri kumaha tong saruana keun jempek teu puguh-puguh sia eta amek ka urang ngewa ka urang ngagogoreng urang tong saruana kitu ibu-ibunya wih mangaos teu puguh-puguh salaki teh nyarekan tong saru mana gitu deui pugu balik-balik mulih di pengawasan itunya pamajikan nyarekan tong saru
Tong saruana we. Itu idfa billati hiya ahsan, ya. Itu. Kal ghadabi bis sabri. Secara amak lawana ku sabar gitu. Tong saruana ari amak teh ibarat seuneu saur buya sepuh mah. Amak teh ibarat seuneu. Ari ngahampura, ari sabar lir ibarat cai panggih jeung seuneu insyaallah moal kahu ieu mah kumaha atuh da ti ditu seuneu ti dieu tungtungna kahu ta eta jadi we riweuh sabab naon sarua nah coba teu saruana mah beres ya itu kahiji kal ghadabi bis sabri sang harapan ya sang harapan sifat amak ka amak ku kasabar wal jahli bil hilmi jeung kabodohan ku sifat hilim ya masya Allah tabarakallah ya yuk nyaritakeun akhlak anu mulia jadi kabodohan lawana ku sifat hilim ya. Dijelaskan ku Imam Ghazali radhiyallahu anhu dina kitab Ihya, di dalam kitab Ihya Imam Ghazali menjelaskan juz 3 halaman 172 menjelaskan i'lam annal hilma afdalu min kadhmil ghaid. Ketahuinya sifat hilim lebih utama daripada menahan marah. Urang osok nahan ka amek osok nahan ka amek amek eta teh ibadah kahadean akhlak mulia nahan ka amek teh akhlak leuwih luhur darajatna tibatan nahan ka amek nyaeta sifat hilim li anna kadzmal ghaid ibaratun anit tahallum itu karena ari nahan ka ambek mah ibarat tina tahallum ai takallufil hilmi tekesna maksa diri karena ngabogaan sifat hilim. Jadi kayak di mana orang geus biasa apabila kita sudah biasa menahan marah terus menjadi sifat hilim. Jadi tidak ada dendam, tidak ada ingin melawan, tidak ada ingin moal aya sarwana gitu. Jadi adanya itu sifat hilim setelah adanya sifat kadzmul ghaid, memaksa diri menahan amarah. Nalika pamajikan ngomong wae teh hayang teh neunggeul panto. Ditahan dengan pantot teh. Aya piring dihareupeun teh hayang teh dibalangkeun. Ditahan terus. Nah, itu nanti dengan menahan nanti mempunyai sifat hilim. Mempunyai sifat apa? Dengan menahan dulu. Artinya latihan dulu. Tidak akan sampai kita mempunyai sifat hilim tanpa latihan untuk mempunyai sifat hilim. Latihannya bagaimana? Dengan menahan amarah. Balik gaji pamajikan popolotot. Popo mana kerbalahannya? Haben wae ngaji. Di dia. Aduh ya. Nah, di dia kan ngagolak tah. Ngagolak. Preketkeun tong saruana. Nya tahan ku urang. Rek amek, rek nyarita goreng tahan gitu. Nya kahartos. Mungkin ada yang seperti itu, tapi insyaallah saroleh kabeh sarana. Pamajikana sarolehah kabeh. Hayang pamajikan solehah mah urangna salakina sing soleh gitu. Memeh ngaji bere heula balanja mun aya gitu nya. Insyaallah nya. Kata ulama wanita itu, perempuan itu, istri itu ibarat bayangan. Suami ibarat bendanya. Ketika benda ini lurus, bayangannya pun akan lurus. Ketika benda ini bengkok, bayangannya akan pamajikan orang lurus bengkok. Tingali we urang kena. Tingali urang kados berwe. Tingali sahana berwe. Urangna. Ai urang bengkok atawa lurus. Heuh we pamajikan gede amek da urangna gede amek. Kita balikeun ka sorangannya
tong nyalahkeun pama. Contoh seperti itu. Ya, contoh seperti itu. Jadi kalau kita ingin punya istri salihah, berusaha kita menjadi orang soleh. Ya, ketika tutur kata istri kita kurang baik, kita jawab dengan tutur kata yang baik dan yang indah. Ya, seperti itu. Kebaikan. Wala yahtaju ila kadhmil ghaid illa man haja ghaidhu yahtaju fi ila mujahadatin. Walakin idza ta'awwada dzalika muddatan sara dzalika fala yahijlu. Masya Allah, tabarakallah. Ya, sifat hilim, ya, sifat hilim. Tidak akan bisa seseorang mempunyai sifat hilim kecuali dia harus latihan dulu ngahilim maneh minangkana. Ngahilim maneh. Artinya berusaha untuk tidak mengucapkan ucapan yang tidak baik ketika ada sesuatu yang membuat marah orang tersebut. Dia tetap tutur katanya teratur dan baik. Disentak tetap maneh nama tenyentak. Pankah ari hayang nafsu di mana aya jelema nyentak urang hayang mah nyentak deui. Kang dua volumena minangkana. Kan tah keur jelema sifat hilim mah anger we volumena teh teu barobah. Disentak kumaha ge anger we kitu. Anger we hade. Malesna teh ku kahadean gitu. Kemudian fala yakuka fi kadhmihi ta'abun wa huwa al-hilmu at-tabi wa huwa dilalatu kamalil aqli. Ya. Jadi orang yang punya sifat hilim itu adalah orang yang sempurna akalnya. Karena ketika kita itu kadang-kadang hilang akal sehat kita. Ai pantot teh tajongeun lain cik sok. Sok tah PRW. PRW 5 ori obat. Pantok. Padeureugeut akalna. Keur amek mah pantok ditajong. Panjelema geuring kitu teh. Laras ibu piring dialungkeun, panjelema geuring. Keur macan bayar nih. Menang nganyuk. Leugit hilang akal sehatnya. Ya, laras ketika marah kita itu hilang akalnya sehat. Hilang akal itu hilang akal sehatnya. Pirakut panto ditajo. Aiko bahag bener kenana. Keur baduit. Kalier tuh. Gara-gara naon gede. Amek teu boga sifat coba pamajikan amek teh bawa ke kamar tutupan ceprek kok gitu tong dihareupeun batur itu ya ai pamajikan amek teh salaki amek teh ibu itu lain saruana ya ieu mah dipupuskeun non kaca tuk ada riweuh agar kudu diomean ai diomean teh kudu make leuheung lamun aya duitna emang hanyuk eueuh nu mere di riweuh duduna. Gara-gara naon ngalajur hawa sarua. Coba lamun teu saruan beres. Paling ge kuatna sabaraha jam tah nyarekan teh. Pidato wae 2 jam ripuh. Komo teu make speaker deui. Ieu nyarekan paling ge setengah jam. Paling lila 10 menit geus teh. Tuh aya teh sarua. Tapi lamun urang tengah bogaan sifat hilim tungtungna papaseaan riweuh we sarare lain riweuh urang hungkul kolot jadi ke bawah riweuh nya raras mitoha tuh sarare aja dia riweuh gara-gara urang tengah bogaan sifat hilim karena sadayana lu pentingna sifat hilim masya Allah. Jadi orang ketika dia marah dan marah akal sehatnya hilang, terganggu. Naudzubillah min dzalik. Wasilaihi wan kisari quwwatil ghadab wa khudu'i halil aqli. Jadi sifat marah tunduk kepada akal. Walakin ibtida'uhu at-tahallum, akan tetapi kita akan mendapatkan sifat hilim itu awalnya harus menghilim-hilim anjeun. Nah, itu. Ngahilim-hilim maneh itu. Ya salaki pikas
Aduh, dihilim-hilim weh. Rek ngomong goreng teh anggaran mau alus kan luar. Akang tarik nyebut sia teh teu bisa. Teu tulus rek nyebut sia. Teu bisa. Akang weh. Bahasa dihilim-hilim dipaksa. Dipaksa untuk tutur kata yang keluar yang baik. Ngan eta teh panas tiris lamun mimiti mah. Nahan eta teh nahan amak teh panas tiris lumayan teh. Gitu panas tiris. Ngan kek kadituna urang geus biasa itu. Biasa menghadapi keburukan orang lain dengan kebaikan ya. Akan biasa. Nanti biasa kita menghadapi seperti itu. Dahulu kala contohnya orang-orang yang punya sifat hilim ya. Dihikayatkan oleh Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, orang ya luar biasa. Dihikayatkan wa du'iya Abu Utsman Al-Hayra ila da'watin. Ini ada seorang ulama besar namanya Abu Utsman. Diundang kepada suatu undangan. Wa kana da'i qad arada tajribatah. Ini pengundang ini penguji. Dia ingin uji bagaimana nih kesabarannya. Sabar teu jelema teh. Gede hampura teu jelema teh. Ya, diuji akhlaknya baik atau tidak. Falamma balagha manzila qala law laisa li wajhun. Faqala law laisa li wajhun farajabus. Begitu diundang oleh seorang, datang ke rumahnya, ini si pengundang langsung ngusir. Siapa yang mengundang kamu ke sini? Pulang. Mun urang dikitukeun kumaha? Padahal manehna tangonang ka urang teh. Hayang panggih deui teh jeung beungeutna. Hayang panggih deui teh jeung beungeutna kira-kira. Moal hayang aing panggih jeung cai eta. Padahal manehna ngondang, begitu urang datang ka imahna, kumanehna ceuk manehna, maneh teh dionang ku saha ka dieu? Juk balik. Allahu Akbar. Luar biasa. Ini ujian. Bagaimana ulama yang punya akhlak sifat hilim tersebut? Dia kembali pulang lagi. Sudah pulang. Faraja'a Abu Utsman. Falamma dhahaba ghaira ba'id dahu thaniyan. Begitu dia pulang berapa langkah dipanggil kembali. Kadieu. Sudah panggil. Sudah dipanggil kedua kalinya. Faqala ya Ustaz irji. Balik deui kadeh. Kedua dah. Tadi mah ngahaja di onang, geus di tengah jalan, kedua digeroan deui, geus digeroan, balik maneh. Masyaallah. Faraja balik deui we. Masyaallah tabarakallah. Kemudian summa da'ahu faqala lahu misla maqalati lula. Geus digeroan deui teh, ngomong deui teh nu ngageroan teh. Sah tidak sah meuli ka dieu. Astagfirullahaladzim. Luar biasa ujian ieu nya. Akhirnya kembali lagi diusir deh balik deh kemudian zumbada'u dzalisa. Kemudian dipanggil lagi itu Abu Utsman ketiga kali geus angkat kadieu sumping deui we. Ibaratna teu dibalas kumaha apa sia tadi dongana teh kitu. Pan sia tadi teh ngageroan kuring. Teu kitu. Nya masya ini akhlak-akhlak yang mulia yang harus ada pada diri kita semua. Ngaji teh ngaraboga naon? Akhlak nu mulia, ngaji teh. Tah ieu akhlak nu mulia. Kemudian summa da'u dzalisa wa qala irji ala ma yujibu. Irji ala ma yujibul waqta faraja. Falamma balagal bab qala lahu mithla ma qala. Qatilu kalina itu digeroan deui. Biasa kos tadi deui teh dicarekan deui nya itu diusir deui nya balik deui we. Humma ja'u rabi'a faradahu ala hatta amri dzalika marrat. Masyaallah. Sehingga eta ku jelema nu diuji teh lain sakali lain dua kali tentu sababaraha kali diusir. Diusir, geus diusir sababaraha kali kadieu deui, usir deui, kadieu deui. Itu bolak-balik. Masya Allah. Wa Abu Utsman la yataghayyar an dzalik. Abu Utsman tidak berubah sikapnya sedikit pun dari orang tersebut. Sugan jadi baut, jadi melotot. Tidak berubah. Senyum we. Diusir, nyai balik we. Dionangnya datang we gitu.
Allahu Akbar. Ini orang, ia jadi jelema atau malaikatnya. Amak. Lalu bagaimana? Fa'akabba ala rijlai. Akhirnya orang yang ngetes ya, jelema ngetes, ngarontok karena dua sampeana. Akhirnya dia ngarontok karena kepada dua kakinya. Wa qala ya ustad innama aradtu an takhtabiraka. Wahai guruku, aku ini tujuannya maksudnya ini pingin menguji kepadamu. Ngan kade urang tong kitunya ka guru. Dia onang guru orang datang ka imah. Saha nu ngonang maneh? Waduh kawalat sia. Awas kawalat ka guru kitu. Ka ulama kitu kawa. Ya bakeur nyaritakeun batur gitu. Ya. Kan orang ka batur mah teu meunang gitu kan nalika urang aya we kebenaran jelema kitu tah eta gitu jampena tadi teh ya harta sadena kemudian fama ahsana khuluqaka wahai Abu Utsman alangkah baik akhlakmu aku undang aku panggil kau datang sudah kau datang aku usir kau pergi sudah pergi aku undang lagi kau datang lagi kok enggak kapok-kapok urang mah teu kapok anjeun padahal ku abdi diusir dionang usir onang sababaraha apa kata beliau orang yang tinggi akhlaknya si Allah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala faqala maka berkata Abu Utsman innalladzi ra'aita minni huwa khuluqul kalbi sesungguhnya yang kau lihat akhlakku ini adalah akhlaknya seekor anjing. Kuring teh karek boga akhlak anjing. Tuh luarakum, masya Allah. Anjing kumaha? Usir ini, anjing kan dia, radang. Usir ini, udah ini, eta teh akhlak anjing. Kuring teh karek boga akhlak anjing teh. Ya, itu orang-orang yang bersih hatinya. Balai. Innal kalba idza wa idza jujira inzajara. Sesungguhnya seekor anjing jika dipanggil dia penuhi panggilannya. Ya, apabila dia diusir ya dia kembali. Gitu. Eta teh nembe akhlak gogo. Kira-kira aya tadi urang akhlak gogog eta ya tadi urang. Allah kurang teh gogog teh sigana ya Allahu Akbar akhlak gogog ketika gitu teh masya Allah itulah orang-orang yang mulia wa ruya anhu Abu Utsman aidan lagi annahu istaza yauman alai ijanatu ramadin beliau suatu melewat satu jalan ya lalu ditumpahkan kepada beliau satu wadah debu. Jadi ayah hiji wadah pinuh ku kebul. Ya. Tuluy ditumpahkan, kemudian ditumpahkan ketika beliau melewat fanazala andabati. Ketika beliau melewat dari kepada itu gang, maka itu romad debu itu terkena kepada badan beliau. Terkena kepada apa? Badan beliau. Fasajada. Fanazala andabati. Lalu beliau dari kendaraannya. Naik kuda atau naik onta mungkin beliau lagi naik kendaraan. Enggak tahu sengaja atau enggak sengaja wallahualam dia tumpahkan dari atas kurang mah kesik atuh. Kebul ya saemer. Kena kana raksukana kena kana jasadna terkena kepada badannya. Kemudian beliau turun dari kendaraannya fasajada sajdata syukri beliau langsung sujud kepada Allah berterima kasih. Kira-kira orang gitu mah aya nu nyiduhan kemarin molototnya ya, langsung sujud syukur ngahaturkeun nuhun ka Allah untung kelebu ya. Untung lebu kebul urkeun teh lain batu. Summa ja'ala yanfudur ramad an
mengalam gitu ngakibas-kibaskeun acukna tina naon tina kabul kusabab kebulan teh ya beliau bersihkan walau yakul syai'an beliau tidak mengatakan sesuatu teningali maneh saha uring teningali anu keur ngaliwat umpamanya tidak diam dia tidak berkata faqila la zabbartahum dikatakan wahai imam kenapa engkau tidak memarahi orang tersebut kenapa engkau tidak memaki kurang nyentak eta jelema faqala Abu Utsman inna man istahaqqa an-nara fasuliha 'ala ar-ramad lam yajuz lahu ayyaghdaba sesungguhnya yang dia itu berhak harusnya yang menimpa kepada orang itu api debu urang di auran seuneu jeung di auran kebul mana anu dipilih ku urang kebul atau seuneu minangkana pilih sanajan teu hayang di auran kebul teh nya andai kata diperintah untuk milih di auran kebul jeung api pasti kita milih kebul debu yang kita pilih. Nah kata beliau sesungguhnya orang yang berhak mendapatkan api ya fasuliha kemudian dia didamaikan artinya bagaimana dia itu tidak dijatuhi dengan api hanya dijatuhi dengan debu lam yajuz lahu ayyaghdaba tidak boleh baginya untuk marah kudu atau ya jelema teh kudu nate disiksa kudu nate api harusnya api yang terkena badannya ini kalau malah debu dia harus berterima kasih coba lamun seuneu kumaha kan ruksak awak teh nginangkan tuh kitu jelema anu barsi hate mah jelema anu boga akhlak hade mah atasnya. Kemudian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai akhlak yang baik. Wasuila qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dikatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fulanata tasumun nahar Allah sallam sesungguhnya fulana dia puasa pada siang harinya wa taqumul lail dan ibadah pada malam hari tiap hari ibadah malamnya tiap malam rajin tidak pernah tertinggal getol puasana getol ibadah wengina getol tapi sayang seribu sayang wahya sayyiatul khuluq ya Rasulullah tapi dia akhlaknya tidak baik bagaimana akhlaknya tidak baik tu'dhi jiranaha bilisaniha dia itu suka ganggu tetangganya dengan lisannya kalau ngomong nyakitin orang kalau ngomong pasti orang itu pada sakit hati semua gara-gara mulutnya itu perempuan padahal perempuan ini ahli puasa apa kata Rasulullah SAW Rasul menjawab la khaira fiha tidak ada kebaikan pada perempuan tersebut padahal itu nugetol ibadah ya nugetol puasa nugetol ibadah ti penting gara-gara goreng akhlakna kata Rasul la khaira fiha tidak ada kebaikan pada perempuan tersebut kata Rasul bagaimana kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hiya min ahlin nar perempuan yang model seperti itu adalah penduduk neraka eta nugetol ibadah kumanya kedul ibadahnya goreng akhlakna leuwih-leuwih eta mah ieu mah keur nyaritakeun naon nu getol ibadah hubungan dengan Allahnya baik tapi dengan hubungan dengan makhluk Allahnya tidak baik ini bahaya cacak nu getol wae bisa cila gara-gara goreng komono kadul mudah-mudahan akhlak kita dijadikan akhlak yang baik akhlak yang baik akhlak yang baik, akhlak yang baik dijauhkan dari segala akhlak yang buruk,
dipenuhi akhlak kita, hati kita dengan akhlak yang mulia yang bisa menjadi sebab mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu yang kita kaji saat ini dijadikan ilmu yang barakah, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang mendorong kepada segala zahiran wa batinan, dan ilmu yang menjadi penghalang dari segala kemaksiatan zahiran wa batinan. Mudah-mudahan kita dipanjangkan usia oleh Allah, diberikan usia yang panjang dalam keadaan sehat wal afiyah, sehat wal afiyah zahiran wa batinan, diberikan kesembuhan yang sempurna. Mudah-mudahan hajat-hajat kita yang baik dunia maupun akhirat digabul oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan anak dan salihah, keluarga kita jadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, sakinah mawaddah warahmah, sakinah mawaddah warahmah. Juga mudah-mudahan kita semua diberi rizki oleh Allah dapat menunaikan ibadah haji dan umrah, ziarah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga mudah-mudahan kita semua mendapatkan rizki husnul khatimah, rizki husnul khatimah, rizki husnul khatimah bi jaisina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri umil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahlil qadri ma'a qadri unsa wa dhaka rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima. Atqiya ulama nuhda bil khairi wa nukfa kulla syar nuhda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla aqir rabir ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'ti narusurul manun waghfir istuan ta akraman satar anta akraman satar wa salatullah taghshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linnasi syifa alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihil ghurar wa ala sahbil masabihil ghurar. Ya Allah, manfaatkan ilmu kami, berilah kami ilmu yang berguna, jadi orang yang mengerti agama Islam beserta keluarga, tetangga, laki-laki, perempuan. Berilah kami taufik, kekuatan, kata perbuatan. Berilah kami rizki yang halal, teman bertakwa, penuh pengertian, diberikan semua kebaikan.
segala kejahatan. Ya Allah, beri kami kedamaian hati penuh dengan kegembiraan. Hutang-hutang kami Engkau bayarkan sebelum ajal datang menjelang. Dosa-dosa kami Engkau ampunkan, hanyalah Engkau. Salawat dan salam Engkau limpahkan pada Nabi, ngajak kebenaran, pembawa kitab, sumber kesembuhan jiwa raga sekalian, serta keluarganya yang mulia, sahabat terang benderang. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Nabi.